Duh aing euy. Asa kamari kene di kobong teh. Tapi dihitung-hitung geus aya sigana euy. 5 genep tahun, 7 tahun aing. Ningali babaturan. Sarareuweun nu gawe nu kawin. Asa aing teh. Yang barudak asa geus teu nyaramu aing. Beda pengalaman hayang aing atuh jiga batur karawin, tapi aing bingung modalna eueuh. Pagawean can boga, awewena hese, kumaha nya kawin geus hayang geus ateuh, umur geus kolot, ngaji geus pabaliut, sejangar otak teh. Dieu lah pokona kumaha nya ya Allah pasian pituduh euy jalilaiha kana itu semar ari hadli taklimin karena arah-arah belajar al-mandubi anu disunatkeun bilafil amrodi kalawan pirang-pirang beda-beda urusan bae jumangka meunang naon anadru ningali ilai kasih jawab diaji kana arah-arah nasi jawab kadanya kitu dipisar hini hayah Dinasara kitab ani hayah li Syekh Muhammad Al-Misri karangan Syekh Muhammad Al-Misri Al-Ghoyati li Abi Suja karena arah-arah dan netepang kana kitab Al-Ghoyah karangan Abi Suja Fasun al-awalu ari pasa anu kahiji di bayani hukuki zawjati eta tetep rek ngajelaskeun pirang-pirang hakna istri al-wajibati anu wajib ala zawji ka salaki anjir teh sebab kawin di wae aing keur mah hayang kawin aing teh ya aduh ya Allah di mana jodoh abi ya Allah yang ngajinya sekarang kawin deui ya Allah yang gaceng wae dia aing ieu bab ngajelaskeun hak-hakna pamajikan anu wajib ka caroge aduh ari aing can ngalaman deui kumaha pebaturan sekarang aing kieu di kobong sebangkolotan jamot geus kanyang carang oge misi sisina aing jadi malas ngajan lagi aing kana kawin wae sare aing seumur hidup galau aing ku bapa nikahkeun ujang sareng putri bapa anu jenenganna Afifah kalayan mas kawin 10 gram dibayar tunah terima nikah mang gugah jenenganna Afifah kalayan mas kawin 10 gram sareng seperempat alat salat dibayar tunai masa Wah